jeng tok jeng kudu tobat aranjeun kabeh ka Allah he jamaah anu aliman supaya anjeun barajak kabeh. Terjemah Quran surah An-Nur ayat 31. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Para santri calon ulama mu'amilin, imam al-muttaqin, salam muttaqin. Mudah-mudahan urang sadayana dipaparin ilmu anu agung tur manfaat dunia wal akhirat. Amin. Ya Allah ya Rabbana. Allah subhanahu wa ta'ala parantosna daun dina Al-Qur'an. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kullil mu'minati yaghdudna. Asbab nuzul birriwayat wa dirayat bahwa dina hiji waktos aya hiji istri nuju calik tuluy eta istri nuju calik teh aya anu nyarengan. Saha anu nyarengan ka eta istri? Wahwa al-iblis, adalah iblis. Teras etaku iblis si istri anu nuju calik teh dipapaesan. Supados katinggalna eta istri teh endah luar biasa. Sok sanajan azizatua, sok sanajan kaayaan eta si istri teh yuswana tos sepuh tegesna nini-nini bakat ku gelis deing nepi ka keun eueuhun tuan. Tapi sok sanaos statusna nini-nini metik eueuh gigian kulantaran dipapaesan ku sang iblis laknatullah, mangka eta si nini-nini teh katinggalna. Saingakeun abdi mah sangat risih ningali istri jaman kiwari penampilan jiga nini-nini. Saingakeun paur katingalina ningali buzur padahal bakal asup ka jero kubur. Diperindah ku iblis teh langsung Allah nurunkeun ayat wa kullil mu'minat yaghdudna min absarihinna, termasuk aya hiji pamuda nuju cali tapi eta pamuda dipapaesan dipandangna usaha ku istri. Indah eta pamuda teh nepikakeun eta istri ge jatuh cinta sabab ningali gagah na eta pamuda si Bambang si Aswatana. Wah hebat, kasep, ganteng, pami istri gelis ruhai kepala. Ngan ku Allah diperingati wakul, wahai baginda Nabi cek Allah ucapkan ku anjin lil mu'minati ka pirang-pirang istri anu mu'minas yaghdudna min absarihinna, kade mudoraka teh lengan saukur pamegat ningali ka istri oge tiasa doraka
pakai lebih gede orang kada Istiqlal meninggali kapal Megat sabab ayah kisahnya tiba heula awewe merkosa lalaki. Anu sakumaha diriwayatkeun ku Siti Zulaikha merkosa Nabi Yusuf alaihis salam ngan untun tanda buktina nusoekna acuk pengkerna nandakeun bahwa merkosa nanti Siti Zulaikha. Lamun acuk Nabi Yusuf nupain nusoekna berarti Nabi Yusuf anu rek merkosa saha Siti Zulaikha. Kitu we ciri-ciri nama. Lamun baju na rusak belah hareup berarti manehanna pemerkosa. Lamun rusak baju na soeh belah tuhan berarti manehanna korban rek diperkosa. Amala ya illu lahunna nadzur. Kade. Wahai pirang-pirang istri anu iman, lamun aranjeun bener-bener aliman ka Allah, kade anjeun ulah ditinggalikeun eta soca teh kana anu lain tinggalina. Tinggalikeun ku anjeun soca teh kana Al-Qur'an. Kana naon cenah ceuk? Kana Al-Qur'an. Kana naon cenah Bang Santri? Kana Al-Qur'an. Tinggalikeun ku anjeun soca teh kana Al-Qur'an. Atau nabi tinggalikan wajah teh karena wajah-wajah na jalmi-jalmi anu saleh. Sabab ningali jalmi-jalmi anu saleh sapertosna para ulama, para habaib, ganjaranna sami sareng ningali Ka'bah. Komo nu saleh na hideup majidal Ka'bah. Tinggalikan soca urang teh karena sesuatu yang diperintahkan ku Allah ulah kade ditinggalikan suaca orang karena perkara anu teu dihalalkan ku Allah ditinggalina sapertos ningali naon ningali aurat etonya salah nu ningali salah nu ditinggali salah dua anak-anak ya yeah. Tak loba awewe jaman ayo nama perkosaunun. Lain salah lalaki, salah awewe, sabab penampilan anaknya jika hayam diper, kaos, laras deh. Akhirnya salah lalaki awewe jadi hayam naon, merkosa. Berarti salah sahata. Salah dua nana. Salah nuningali jaman nuningali, nah nuningali hayam nuningali nuningali ya. Barang halus yang perlu ditinggal, nges ditinggali, hayang kecapa, hayang nyapa, nges nyapa, hayang asan. Itu lain. Udah nges ninggali, aku juga segera cair deh, ah ambil kecapa, kok karasa kan, nges caba ah rasaan rumah, rasa ayam bawang, punya sesapi, rasa coklat. Oh ternyata rasaan. Jadi tinggalikan suaca ulang teh, karena tinggalikan, nah gitu ulang nana mang nana kesebabannya ampunnya. Wayah pada puru jahunna riksa ku aranjeun istri-istri anu ariman kahurmatan anjeun amala ya illahuna fiha kade kahurmatan anjeun terutama mutiara anjeun loket godeng anjeun palci anjeun meja anjeun ulah didikeun kanu teu halal. Bikin mah engke ceuk kanu halal kasaha? Salaki. Salaki saha ceuk? Salaki urang. Lain salaki ba? Betul. Pasrahkeun ka salaki urang mah ulah aya nu dikoretkeun. Jeung salaki urang teh irung nu saha? Nu paok. Eta kan ada eta dua gunung nu saha? Nah jadi irung ternyata irung nangis digaya kayak jadi irung oh irung hari kata naraka jahanam nusaha nimbala nu apa tapi oh aku kurang asupan setan gundul ini sama setan gundul kudu asup ka naraka jahanam mangga mangga bikin kasalaki makulah ayam dikoretkin cek
bila perlu ulah make sabenang-benang acan awak urang teh mangga kak kabeh geu aa sok sanajan kabeh tadi jam kebona diajuk Mas Awina tetap abdi mah ikhlas keur mah jadi pastikan kehormatan urang seluruh tubuh urang pasrahkeun ka salaki. Mata teangan salaki anu ikhlas jeung pasrahnya. Nu ikhlas teh kumaha? Nya anu ikhlas karena Allah, nu pasrah nu kumaha? Keur tobogan duit pasrahkeun ka Tuhan. Eta salaki nu pasrah. Ulah dibikin kehormatan urang teh kadesi ece-ece terutama ieu mah kan hitopna ka istrinya hunna ka istri kana anu teu dihalalkeun ku Allah tegasna dibikin ka batur sok sanajan ka kabogo ade cicil atuh ayeuna cenah nya DP heula ceuk kabogoanna teh teu untung ceuk ade minta DP kabogo urang nya minimal atuh saancol mah teu bisa. Kade ulah ngadepean ti ayeuna. Nya, ulah dibikeun ti ayeuna ge pas geus kawin moal endah. Jadi geus teu aneh. Ah, kawin teh pas anyar panganten teh geus karasa ieu geus ngalaman kitu nya. Kaeta kan matang tong aneh lamun rumah tangga pasea teu nyaman. Nu aneh mah nyaman bersama istri orang lain tua suami orang lain. Gitu. Katos teh. Jadi bahaya eta lamun urang aya kenyamanan jeung status kabogo nepi ka keun dipasrahkeun sagala rupi urang teh. Aya istilah ceuk kolotna eta awewe teh nitip jangnya, nitip atukan ka kucing. Bahaya atuh dinaon, dihancak kitu. Ulah dititip-titipkeun. Anu marawan mah nya. Sabab awewe mah lamun geus ternodai aya cirina lamun geus tabrakan awewe mah kalandungna ka hareup lamun mobil mah tabrakan hajero mulungna teh awewe mah ka hareup teteh hamil duluan sudah 3 bulan gara-gara sering gelap-gelapan pacaran kitunya awalnya aku ciuman akhirnya aku peluk-pelukan tak sadar aku diganggu setan sudah hamil duluan sudah 3 bulan kayak ya. Kali ulah jadi parawan bobol dieur naudzubillah min dalil mata ulah sampai kakeun dibikeun nya badan urang komot dicabak nepi kakeun dicium ulah seujeung jaga ekeunnya ulah aya istilah kieu kamoda ulalaki jeung lalaki teu ngomong bener bobol mah sok atuh rek mere naon kan awe teu leuleus dikitukeun mah aya ngabuktikeun teh akan awe mah nya sok atuh akan aya naon itu kan bahaya lamun geus kitu. Mata tahan harga, lamun bener akan ingin memilikiku, maka datanglah ke KUA dan ke rumahku dan ke orang tuaku. Beres gitu mah. Itu cenya, jaga kehormatan sece-ce, jangan ternodai. Berikanlah tubuh kalian, karena mulia, bedanya, awewe mah mahal gitu, awak nanate. Jadi itu bisa sembarang dipegang gitu, harus ada apa dulu? Ijab, kobul, harus ada mas, awi Nabi Adam ini kan langsung naon dicegah gitu ketika Nabi Adam menyendiri di surga belum terasa sepi walaupun makanan minuman nikmat dan suasana di surga tapi sepi itu boga layak pas ku Allah diciptakan Siti Hawa langsung dirontok stop kudu maca heula naon selawat mas kawinan heula gitu kartos teh jadi ulah kena-kena dibere coklat sopir silver kuinnya. Sok atuh mahal teh 15.000 aya nu 30.000 eta teh sokat teh dibungkuskeun kana kado langsung moh situ teh bobot pisan cenah naon mere coklat ulah ya ari coklat pertanyaanna ari coklat teh warna tanda pi makanan pikiran teh eta coklat teh warna makanan coklat warna makanan geus tong dipikiran geus jurumnya kadang pikiran. Jaga kehormatan si ece ya hitopna khusus ka istri nya termasuk pamegat ogenya
kudu dijaga kehormatanna. Wala yudina yadaharna zina tauna kade ulah ngadohirkeun kana papaes ilama doharo minha kajaba perkara anu geus dohir. Jadi ulah ngadohirkeun kana papaes, papaes di dinya teh termasuk perhiasan eujeung aurat. Mana papaes di dinya teh kajaba emang anu geus didohirkeun mana wa wa'al wa jual afan nyaeta wajah jeung dua gambar panangan. Teu naon eta mah katingali ge patak dina kumpulna ngahir bah meunang ningali wajah jeung ningali gambar pananan sabab ciri istri anu lembut jerona lamun pananana lembut kitu teu neras jerona teh kitu lamun neras pananana nya jerona teh loba kolalan kitu neras benar cenah wajah jeung dua gambar panangan mah matak lamun dina salat ge kade lamun mukena Allah lamun istri mah nyimsat aja zana mukena teh teu aya cincinan gede kae lamun mukena aya cincinan nya ya sebelum diberi cincin ku calon salaki atuh make mukena mukena aya cincinan nya kade gini saya gini gaduh teu ah mucan gaduh meser nganyuk lah nya lutus gaduh halus pake tak cincin kadegeun jadi pas pangeun dikeukeun teh lamun cengkat kieu ieu kebuka aurat atawa nepi ieu di leungeus beleo nya pas dia sungguh sujud kabuka tuluy ieu teh make jeroan kitu sabab anu direken urat teh naon ti luhur jeung ti gigir ti handap mah teu ti handap mah. Jadi lamun istri teu make jeroan atawa nepi pamageun teu make jeroan teu direken urat. Ngalamun tilur mah urat, mata sunat nganggo kaos namun tetep pantai gitu. Di dalam nana teh pamageun. Bisi pas rungkus sujud teh ieu teh muka gitu. Paham teu? Termasuk istri nu kana geus merah dieu teh. Tapi kana nanu sae we ya. Sae geus muka nana. Gitu. Tegaduh sae kan tadi cipta diga boga kabogo menta ka kabogo menta naon? Menta mukana kan teu pantaran kabogo teh soleh kabogo sae. Nyuhun kena ke Al-Quran sarung kena itu kalah itu harus mere coklat mah beang hari tau kayaknya ditambah hidung di komo kena mere coklat mah enak mah aku kena di bodas gitu kan saya Al-Quran tasbih enak mah alat-alat iya weh pono ibadah cuma masuk masjid nanti masjid itu cek lamun erek meta mas kawin cenya meta mas kawin tehnya alat seperangkat alat sholat dan masjidnya gitu. Kan seperangkat alat sholat dengan masjid gitu termasuk lingkungan yang saja mana jemaah kepada fasilitas anu lain di masjid bahkan bisa majem takmir masjid nah gitu. Jadi alus lamun meta mas kawin seperangkat alat sholat tapi kudu dipake gitunya kardos tuh. Eta oge ilam ya opinlah ya diwajahin. Ternyata cek tadi oge boleh ningal wajah atau napi muka wajah jeung dua dampal panangan. Eta oge lamun teu nimbulkeun fitnah. Nya teu nimbulkeun fitnah. Ari mata nimbulkeun fitnah masuk sanajan wajah jeung dua dampal panangan tetep kudu dikumaha? Ditutup kan aya awewe nu kitunya. Kayak ningali wajah jeung dua panangan geus kabayang jeroana. Aya nepi ka keun awe nu ngagodana kita kitu seperti sampai ka katiga tah. Eta hebatna awe teh juga masyaallah awe mah nya. Matak dimahalkeun ku Allah ge dimulyakeun An-Nisa kitu. Rasul wasiatna itaku An-Nisa, salat Nisa. Salat jeung awewe Rasul ge wasiatna. Ternyata kadang aya cenah awewe karek ningal wajahnya jeung dua dampal panangan urang teh geus kapincut hati urang teh teu hayang dahar da usanguna teu hayang sare da tetuluh bakal urang geus ngabayangkeun kunaon lamun urang mikir melon ka luhur sabab lamun beureum terbayang dirimu teringat dirimu gitu itu gara-gara kadang bakat CN taya gitu nya ningal wajah jeung dua panangan teh geus teu kuat tuh sabetikeun imro poes cinta ka Laila Majnun. Geus teu inget dijieun oge nu aya teh Laila we. Masyaallah cinta dipikeun kitu batur mah.
Eta cintana cinta tingkat levelna level tinggi lah, mulai jisman terus level 5 eta teh. Bahkan kuat gitu. Terus daya level kagenap, pangluhurna emang 5 gitu. Jadi, Masya Allah gitu ya, ayah lebih datang gitu. Bahkan ayah bakat ku cinta, ngis kawin ke tetap, we, jatuh cinta teh ayah gitu. Wean masih berjalan gitu. Pas rek balik ke imam, pahapusan lah weana gitu. Bisa ayah nawan, bisa ayah pemecingan gitu. Ayah begitu ya tete, dehelna nate. Kunaon mana gak kek, kan nanti ngis kawin tapi weana gini. Gitu ya, mendengar yang boleh tidak bosan. Wea kamu kan yang tapi gak bisa bosan. Kunaon mana ya tete, ditanya. Aduh kurang tete bisa mohokin, jenak tete bisa mohokin. Arwe ingin gitu, bapak nanti jadi salah jadi pemajikan jadi salah lagi, tapi hati jadi pikiran ingat ke kamu. Nah ujubillah ini dalik nubuku. Kudu taubat tanya, kadai bisik itu orang pas kayak orang naon kawin misalnya orang digambarkan gitu nyari takdirkan ku Allah boga kabogoh tapi kabogoh kawin jeng batur orang kawin jeng lain jeng dijodohkan misalnya pas kes kawin itu orang tak ingat ke kabogoh doraka ya teteh. Termasuk zina bahkan lalu orang berhubungan dengan suami istri tapi di nahan teteh nggak bayangkan jengka bobo hubungan nanti yang macam kabobo maksiat termasuk zina ngajak diterangkan akhirnya supaya hafalnya akhirnya bisi orang gitunya lebay-lebay itu para regulah aku kan tuh bisa melupakan dirinya gitu dan dirinya berarti lupa kebobotan gitu etate doraka lalu gus kawin tuli orang babarengan kan sakit hati gitu. Jum doa kamu itu mata pantas istri oge walaupun diperbolehkan kabuka ma wajah jengguan dampal panangan lamun mata ngumpulkan kena fitnah mah lebih baik ditutup kartos teh eta khusus bagian istri ayo bagian mama ketma da jarang lebih kami tahun mama ketmanya jarang kajabar lamun mama ketmus dibuka nauna dadakna awewe karena sok kabita biasa nama geus jadi sakarakna nama gitu. Aya nya leuleun lalaki mah jarang kabitaeun sebenarnya mah awewe teh biasa-biasa wae di istri gabul kas lah gitu. Nah lamun pandangan istri emang sok aya kabita, sok lamun istri kumaha istri atuh bodas gitu nya. Pas dikitu ngarongku astagfirullahaladzim salam ngeuna itu awewe geus dalunya gitu. Padahal lewat jalan astagfirullahaladzim sok aya kituna gitu. Ya pastilah harapnya alamat bahwa perkara itu teh gitu. Mata kamu kira-kira nimbulkan gitu harus ditutup. Senang. Wasani yang muli anau manuna tur fitnah. Tuh, sama disangka bakal nimbulkan kena fitnah. Oke nate. Nya jelas. Nya. Ku akibat kurang ayuna tergoda kudohir bahkan etan kudohir orte nate. Ngan seukur panangan jeung wajah itu bisa nimbulkan kena fitnah. Contoh orang Pak Hijim Nugelis tului Nugelis teh sering ke orang taruh langsung timbul bapak Nugelis teh bobohon ke orangnya padahal bunga tuh si awal ya tadi bobohon ke sahar ke orang bapak mana nama sering teh nyanyi sering ke orang gitu so kayak gitu nak gitu maka bersyukurlah dengan awal yang tepat tiga nulis lah sebab dengan dosa kebakur gitu. Unah awe nugelis mah kadang ada sakit batu ya teteh gitu. Mata kudu bae ditutup lah. Lamun awe rumah sanggelis geus ditutup. Pakai hijab lah gitu. Tah hijab bore, pakai hijab bore. Lamun awe nu geulis. Tapi lamun awe nu biasa mah jarangnya. Jarang gitu. Nya kan geulis mah mutlak eta geulis mah laki gitu. Mun goreng mah laki. Mata pikir anu geulis mah, lamun kira-kira anjeun lepona emang salapan kaluhur benteuna awewe, harusna dijaga ulah ngadosakeun lalaki gitu. Urang rumah sageulis ieu gitu. Urang teh sageulis, ieu teh sepakat urang teh geulis teh ceuk sarebu orang bisa ceuk eta awewe. Nah, lamun kira-kira emang kitu ceuk sarebu orang eta awewe teh geulis, ya lebih baik di cadangan, tutupan di kos kaki, di stokingan, gitu. Oh, nama di plastikan, di laminati, mah bisa mah. Di laminati lagi kudu sebab ini gue kan fitnah gitu harus tuh itu mana orang lamun nama nugelis sebab kan dosa aku kan kabin aja gitu kabin itu dosa aku cingkarunya ke aku jauh ke hati-hati gitu
karena ngariksa imbab tuh, ada ngariksa supaya lebih menjaganya, lebih tertutup, lebih tertutup gitu. Ulah sampai kaken dilahirkan wal yadrib nabi umurina ala junubihina, bahkan dengan tutupan kutium. Naon itu tutupan kutium teh punduk, naon deui segala dada, oh make tium teh tiumna tium anu sarinya merekna tium zoya kana bejelna apansa sarena kasur busa tapi dahar teu ilang sa sabab ngadege be ja salah kita di tuangkan kita ku anak SM ah jadi tiung anu tertutup ininya ayah pulang-pulang ayah tiung kan anu tertutup jadi tiung nanti aku lu gaya ukur atau nanti tiung kan sepul di hadir ke muku yuk buka tinggali gitu kan parpain nanti itu ayah tuh udah mencoba yang buat di dia. Ya, teh itu nunggu kok tapi kira teh kaki ngali punduk kan teh. Atau tapi ingin dimulihkan kan ini cekekan dinya. Juga kocok lah. Dia tak terasa karang kocok dulu kan. Hari ini dada aku, yuk dada nunggu yuk. Emang, emang ayah kan gitunya. Laras deh. Apa tepampet itu ayat tuh itu apa tuh? Ya. Oh, gaul atau gaul? Kami ayah bahan, nah aja langsung ninggalian teh. Kami ngaji ayah bahan gitu. Ini tadi teh ninggalian awe nu ditium we gitu. Ternyata benar rupa-rupa ayah nu nyong sura di dia. Gitu, kan? Jadi paramon teh kan ketinggalin dari dekat pas pengajian itu ke paramon nu nyong sura yang diunggah teh. Ayah nu sempat iya we gitu. Ya, ayah teh cuma tinggal sempat iya we gitu. Tapi ya teh ketinggalin bukan teh gitu. Lain naon lain hayang ningali orang yang supaya aya bahan aya contoh gitu. Kan anu hade anu gorengnya kudu apa urang teh? Malam ya alim syar'i kamu fi saja manut apa kana goreng maka bakal imbah goreng mata kudu gorengnya kudu naon? Kudu apa ngali berarti dilakukeun gitu. Yang ilmu yang bahan ilmuan. Rupa-rupa emang ya, tapi santri mah biasana mah tertutupnya mun segi opat jeungna teh. Santri mah biasa begitu. Nah, eta lamun santri mah sih kene mun awe masih kena ilmu segi opat, oh berarti statusnya santri gitu. Namun geus kawin mah teu bisa di dewan molah di teh. Broy, broy, broy. Oh geus jadi geus jadi eta eta geus rada lekwana beda gitu. Tingkatanna pangkatna geus naek. Minimal geus kawin, tawa kapal kawin ka budak ka ajengan gitu nya. Jadi mah teh broy, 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 broy. Gitu nya. Kan pasti cucina kirit kirit kirit. Tapi pengawasan ibu-ibu teh seragam tiungna teh salakina teh barengan mikiran tiung pamajikan gitu. Sebab setiap ganti majelis ganti tiung gitu. Berarti sama rakri datang kalau mun 5 majelis oke berarti tina sabulan teh 5 kali unagi beda tiung sebab kreditan tiungna eta teh. Ya, salakina teh pokan ya. Mikiran pamajikan atau liwai naon tiung seragaman gitu. Emang gitu ke segalina segalina mata tadi mah diintrusi kita ibu-ibu kema ditarium tinggal sesuai nubah rodas pekta cerah tepuk kan kodas ustad punya orang kosan orang arah baru nih dari ya beki iya weh salah kira tambahan banyak yang jantung dan sok tapak kurang jaman ayuna dulu bantu mau teh ini jam sebar ayu teh keras dulu teh. Masyaallah. Ya ayah can setengahnya. Ya. Zaman ayeuna loba anu mau teh lalaki gitu. Nah make lalaki loba anu maot. Sabab usum corona kieu mah awewe mah rek aya rek eueuh kudu aya we duit mah gitu. Sementara kan lalaki teu naon? Teu usaha lalaki teh kan lieur ayeuna mah. Komo ayeuna minyak naon? Mahal. Maka ayeuna mah mas kawin ku minyak we cenah gitu. Dan minyak teh hese cenah ayeuna teh. Itu ulah mas-mas anu mah minyak we aya kitu nya. Heuh setiap tubuh mana ibu aya eh Gustan cenah. Aya ya mah kitu nya. Heuh ibu dua supaya nu mah leuwih oge gitu kan ada aja yang mah ibu mah biasa wae sih. Ya. Aja bae ibu-ibu mah.
Tah tutupan pundut, sirah, jeung dada, terutama dada, itunya tutupan eta biasana mah sok dibuka-buka dada teh dijung-jung nama tapi dada nomor itunya semua jadi susunannya. Warna kuasudur dan ambil makon ikut diul. Walayuk dinasina tahunan ulah ngadohirkan karena papaes anu samar ken. Ma adal wajwa kapaen ulah. Ya. Sesuatu anu disamar ken ulah karena didohirkan. Oma cer. Nu disamar ken mumpun ku Allah ditutupan ulah karena hayam dibuka-buka. Ku Allah ke ditutup. Ada itu arah yang dibarukan. Kukuring itu tutup anjing di muka, tutup muka, lepas dirum sama ya teh. Ya, jadi lah misalnya di muka anjing ditutup kayak sok rusak, itu saya gambarkan rusak, harganya jadi murah. Ya, karena aww anu sok buka orang, tuh kayak mahal-mahal tuh, ini mas kawina, nengus kabaruka, segala-segala gitu, nengus tak kemulan, nengus kurengin, nah. Nengus kacabakan kurangin, buka panasan, akhirnya yang mau, ayam mau sokong. Imah lima tingkat pojok luhur. Mikir ari mane segalan keneh teu. Tuluy beungeut mane ngaca geulis kumaha teu. Geus kawin aya mahal. Mikir atuh mikir. Jadi tah lamun santri anu tertutup auratna wajar menta pas kawin badang oge. Duit cing badang seperti anbong saudara. Sabab santri mahal, nah mah mahal. Tertutup segala can kabuka. Kade mang santri ulah ngahinakeun ceu santri eta teh barang mahal. Cing badak lamun rek mere mas kawin. Ya, anting 7 kilo sugan. Leungeun mahal sugan lamun ceulina dipake teh. Itu teh naon? Emang barang mahal awewe nu tertutup mah kitu. Urang ulah wani mare mas kawin leutik cing badang. Ya, cing badang. Bila perlu tuh gunung laut oge lalaga keneh, jadi kan mas kawin kurang. Harus teh. Yang saha? Yang awewe anu tertutup naona? Auratna. Ya, ari kudu buka-buka mah bayar mahal. 5.000 ge cukup lah. Ya. Sancong, sancong. Ilali mu'ulati hina kajabah bikin salaki boleh. Ya, kersalaki mah di imah matena naon. Awewe teh muka orat ge bahkan alus awewe lamun di imah di rumah ke barat-baratan, di luar ke arab-araban. Dalam arti di luar imah mah tertutup pakaianna teh, lamun di jero imah mah make rok mini jika orang barat di pantai gini. Kajian gitu lah. Teu naon di imah mah bahkan kudu hareupeun naon mah hareupeun salat imah. Ngalah sering teuing hareupeun salat imah nya ceunya, da kadang salat imah boseuneun kitu. Boseuneun nya kadang-kadang atawa make baju-baju mah tapi anu ipis nu transparan ningung. Baju bodas tapi ipis, namun kabanya kucai teh, katingali jeroanan teh. Kayak maluliwe nukitu khusus jang salaki cenya atawa kusi amang santrina, kayak kudu boga baju nukitu khusus rok mini jang paranti di kamar. Ya ulang tehnya kudu balik nukitu yang kalau di rumah, tapi di yang dipakai di imah, ulah keluar di mana? Di imah. Halus kita nukitu, itunya. Amin, semoga tidur ke rumah. Yang sendirinya di peta itu terlalu. Au abaina atawa pikeun bapa teu naon, ngan tetep ari aurat mah teu meunang nya antara buza sareng tuul mah meunang hareupeun bapa urang teu make tiung teu naon hareupeun bapa mah nya. Au aba ibu ulatina atawa bapa salaki, berarti bapa salaki teh saha? Mitoha. Hareupeun mitoha teu naon ceuk. Jadi mitoha urang teh kan akur derajatna jeung bapak jeung kolot urang, matak teu batal wudu. Jadi kami mitoha mah teu naon sasalaman boga wudu geus teu matak batal. Batak teu aya istilah urut mitoha teu aya gitu. Teu aya urut mitoha lah bener cek majan cai. Bapak we tetep ka teu matak dihormat ku urang, mitoha urang teh saperti urang ngahormat inum bapak urang we. Awa abnahina atawa anak lalaki boleh.
Ya boga anak laki ataupun anak laki teh muka orang teu make tiung boleh. Aula teh urang dina atawa anak salaki. Berarti anak salaki mah saha? Budak terek berarti nya. Jadi salaki urang teh misalna memeh kawin urang teh geus boga naon? Budak atuh kitu ngumurna seuceuk kawinna ka dudak, heuh teu bae misalna dikersakeun bae ka dudak ceu nya. Bae sabeunghar ceu. Nya ka dudak bari ngora bari beunghar, teu naon ceu. Geus boga budak berarti beli satu dapat dua itu mah mesti problem biji mah gitu kan. Berarti tak budak terek teh teu naon. Teu ora tamung ka tiung kumur tapi tetep ari dua goreng mah antara bujang jeung kurma ulah. Au imannya tawa dulur, lalaki boleh, berarti dulur lalaki teh adi atawa lanceuk. Au bani akhawatina atawa anak dulur awewe teu naon berarti naon. Keponakan atawa nabi naon? Alonya. Boleh jadinya. Ata nabi nisai malakas, ata nabi abil atawa aman. Eta oge meunang ditingali antar salianti bujal jeung tur. Jadi ka amat jeung ka abid meunang ningali ngan tetep bujal jeung tur. Lamun ka dikumaha? Ditingali ai amat teh jeung abid teh barang belian ngan kitan-kitan ayeuna mah moal aya kita nya, moal aya. Ngan sok aya keneh nu nganggap aya keneh gitu. Jadi anu gawe di TKW ku orang Arab dianggap amat abi teu meunang. Jadi ku orang Arab pas balik di Indonesia, di Arab teh balik ke Indonesia teh nya meunang duit mawa duit nya mawa budak gitu. Eta budak sah, oh budak dulungan, kudulungan nah dipake. Disangka naon? Amat jeung abi lain padahal mah. Da teu aya amat jeung abi dan geus aya naon ge perangna ge perangna mah teh ku senjata. Wa rajab bin sana kafirat, nampang kafir cenanya pada hidup musliman al-kasmu kemudah muka orang itunya guru mah markas iman una al abid tanya teh tetap teu meunang antara bujal jeung naon mah jeung tuhur mah sok sanajan ka mahram kitu nya saliati ka salaki lamun salaki ka pamajikan ka meunang kitu awi tabiin atawa kanu turun pipun ritu'am beri ulil irbati salianti anu ngabudahan pangabutu tegesna sabul hajat minarijal ayah anu dimenangkan ningali orang tadi napa tungguin dina bajuri ayahnya jalmi anu ere ngobatan ka urang contoh dokter rek ngobatan ka urang penyakit urang teh boga bisul dina dina bobogaan ya. Maka menang cek dokter temernya. Aduh abdi padu bu dokter atau pak dokter bisul. Di mana bisulnya? Layak tenan naon dibuka ge. Ya, ditingali oge gitu. Kata nabi buka penyakit naon gitu. Abdi lamun awai mah aduh abdi bu dokter ku naon? Dina paraji abdi aya naon aya tandukan. Kan aya gambaran kitu nya awe mah aya tandukan tawa aduh parja abdi teh pompet terlalu awan hayang disepet we di rada gedean ditingali ku anu arek obatan boleh teu boleh lamun tujuan arek obatan ngan usahakeun lamun urang sebagai lalaki teh akan kana dokter lalaki lamun masikannya aya dokter laki ulah ka dokter aja bapak ada pisan dokter lalaki aya we teu naon atawa sabalikna kan loba dokter kandungan lalaki ge ayeuna teh kan dokter kandungan awewe lamun geus eueuh ka lalaki emang loba sejaman ayeuna nu jadi tukang lahirkeun teh lalaki dokter dokter rahim teh lalaki ena lobana gitu tapi namun dokter mah kulantaran biasa nya teh isue gitu tumatak jadi masalah gitu nya kan aya kisahna anu tabib ngabohong teh geuning nipu teh geuning dokter nipu teh tabib tapi di kisahna nya dalapannya tos saya langke dewe teh insyaallah di gelombang yang sama kita ketemu lagi minarijal biar tidak kerunda kulit jadi ata nabi urang ningali teh lamun ningali sesuatu teh bakal gaceng gitu maka jadi haram temenang ningali nage bahkan sok sanajan ka dulur eta dulur tapi ningali saya mah naik gaceng ata nabi nyabak budak budak nu dicabakna nama tapi aya serang-serang gitu nabak ieu mah aya istruman gitu nyabak sieu mah cakar budak teh gitu.
ah buah-buah mana tak suka anaknya kemenang tetap alhamdulillah ya tak haru ala orang yang nisah ngali karena orangnya pirang-pirang liri cima payah juga ini lemah mata besurah warubba itunya berarti tetap ya soksana jangan statusna ieu teh dulur katanapi budak leutik lamun kabuka orangna tapi kabuka orangna teh matak nimbulkeun kana hayang ngajima atanapi matak gaceng atanapi matak aya rasa jadi haram kanjeng tadi boleh diantausna lamun mahram hartos teh ari mahram teh anu haram di kumaha dikawin bahkan sok sana jangan misana ayah lalaki bobok kalalaki ya maksudnya itu jadi resep weh gitu atau awwe nyabak awwe bahkan si itu jeng si etapa bareng nanti orang itu cemburu gitu padahal lagi si lalaki nah itu bisa jadi haram nyabak si etapa awwe gitu nih namun awwe mah berarti lesbinya namun lalaki mah gaynya no homo gaya gitu, sok ayah gitu kan lalaki jeng lalaki siling suratan awe jeng siling suratan gila jalilah ingat ayah status gitu kan ante pengurus gitu kira-kira pernah jadi rois pendidikan rois adalah pina gitu lain si sombong sih tak kabur sedih gue nahudu bilahi minah kembali cari takutnya jadi ngalang-ngalang pemimpin rois atanamin pendidikan sok apa masalah budak gitu sia teh kan kunaon ngalanggar ditelusuri kurang diinterogasi ternyata penyakitna nanti si eta teh cemburu jadi cemburu nanti teh masuk akal deh cemburu ka lalaki deh pada babaturan lalaki na babaturan babarengan weh cemburu lalaki na dahar bareng jajan di bareng teh jeung urang ayeuna mah cenah si itu teh amakeun ka urang bari statusna teh lalaki jeung lalaki gitu. Ternyata pas ditanyakan ke santri pengurus putri, ayah di putri kayak gitu gitu. Cek hari dia cek ayah kayak gitu. Cuma dia cek ayah cuman gitu teh. Nusuk susuratan awe jeng awe. Gelin lalaki jeng lalaki dia ayah. Padahal mah kurang aja bacanya susuratan teh. Dia mah tuh nyala lambung lalaki jeng lalaki awe jeng awe. Teman lagi kira rasa kemana gitu. Kau sih nabi lut lah eh. Kau sih mumat nabi lut gitu. Tak ada ulahnya. Dia mah diobrol penting nggak aja. Bisi ayah lalaki bobo. Kalau lagi awewe bogor, awewe ini saya bogor macam normal, cing bogor mak awewe, pun awewe kudu bogor kak, alat kita normal, cipu. Harus tuh, kayak kasus-kasus nuker itu saya suka pangi ayam ayam, tapi untuk insya Allah di dia ada santri nak sarwe jeng soleh, amin ya Allah ya Allah, tak jaganya, jaga kehormatan ulang sampai akan terjadi hal-hal seperti itu. Wala yadribna bi arjulina liulama ma yuqimina zinati ila kade ulah ngadoirkeun sukun anu disamarkeun contoh dina sampean urang teh nganggo naon gengge jiga urang India geuningnya sok kecrek-kecrek nganggo naon gengge dibuka-buka dikecrek-kecrek gitu atanapi dijero-jero nama tapi dikieu-kieu gitu geulang teh atawa kongkolong teh supaya apaleun batur teh urang teh make naon kongkol kitulin penyakit zaman aya nama hayang apalun batur teh urang teh keur naon gitu kan contoh urang yang status halo guys saya lagi di sini eta teh ngabejakeun ka batur urang teh keur kieu gitu artos teu ayeuna nyen streaming halo guys saya sedang ngaji supaya apal urang teh keur ngaji ayeuna teh lamun tujuan halus mah nya halus lamun tujuan goreng mah nya goreng bahkan urang anu tertutup oge supaya batur teh apalun tuh kurang boleh gelang anyar ya, kemarin lebaran aja na, supaya apalun batur ngaja di kieu-kieu sing satkeun kerudung teh supaya katingali naon kongkorong sing satkeun ieu panangan supaya katingali naon gelang duh jam tangan gitu nya 5 miliar murah banget gitu ya ini teh ayo naon gitu kan urang ieu make naon ieu cincin batabuhulan bulan asupkeun ka dia inung cayina cageur. Nah itu tuluy gengge kecrek-kecrek. Jadi hayang apaleun batur gitu. Padahal disumpuk disumputkeun tapi batur supaya naon? Apaleun ulah eta teh. Liulama mayupi mizinatihina. Itu anu ditutupan mah ulah cenah diapalke, ulah cenah apaleun. Kok berarti ieu teh khusus pikeun awewe. Kan hukumna kumaha?
Papaes memang boleh bikin istri make emas aja perak kartas deh jeng sutra bikin istri ngalamun bikin pamegat haram make emas jeng sutra kajaba bikin pamegat manu dimenangkete make naon perak menang sok kanajan cincin kawin tetap bikin pamegat mah lamun cincin kawin kudu perak ulah naon emas ari papaes emas mah bikin istri jeung perak matana naon ngan dipake nah ulah jang supaya milaraan ka batur jeung supaya hayang dipuji ku batur komoh lamun emasna nepi ka nincak kana 84 gram emas murni maka wajib dikaluarkeun naonna zakatna kitu hartosna jadi bener nya awe mah loba pisan kitu min khalqain ya taqallu. Tuh, jadi koroncong supaya disadak ada yang disadakan nanti atana pintar supaya ada yang disadakan di kecer-kecer mah nanti Allah akan dia aduh abis itu ya sabar lah tawak deh gunaun gitu itu pake kongkorong 2 kilo entah yang ngebijakin mana yang pake kongkorong gitu eta jika nunya gitu abis itu asal tengenah itu sampai nanti abis ngiring budunya disingsatkan sampai nanti padahal mah yang mau kenaun gengge gitu. Ya jujur lah yang mau kenaun gengge gitu nya duh tinggal iya dah cepet abdi ayo comean ke gitu nya padahal yang mau kenaun anting taulah di gitu-gitu gitu biasa we gitu dapat tuh dimana bogan atau dipakai gitu atau mana yang dipakai kemana yang dia bawa ting naon palsu gitu kan ya biasa-biasa wae pakai mah pakai we awe justru alus awe make naon mas ya kudu awe make mas perhiasan minta kasalah kimas gitu ya ayam ukuran pisang mas na nya mas bejo mas kiman gitu ya harus alus awe di perhiasan tetap ken apa mengget lamun bukan pamajikan usahakan hiasilah istri-istri kalian dengan perhiasan mas gitu ya supaya dia itu bahagia gitu. Yang itu kan emas, jadi lemah yang emasnya lebih baik dari yang we gitu. Ditanya diam we kan mere emas pamajikan. Jadi papaesan nyamannya kayak pamajikan ngubukeun di ayeuna ngabung di ayeuna nya jam mere mare naon emas ka pamajikan. Oh papaesan bugakeun. Jadi lamun urang hayang digampangkeun usaha dimanfaatkeun ilmu ditenangkeun hate bungakeun awewe bungakeun pamajikan. Kunci bahagia teh eta bahagia seorang istri, insya Allah kalian akan mendapatkan kebahagiaan dari Allah kalau kalian sudah membahagiakan seorang istri-istri kalian. Insya Allah, Allah akan memberikan kebahagiaan. Matak bahagiakan we, istri urang tanya, bisa capek di imah, barang gawe we bahagiakan ke urang. Neangan pembantu, neangan pembantu, anu mantuan tanpa dibayar. Yang sah berarti, pos kedua pembajikan dari gitu. Bahagiakan ulah cenah capek. Majikan orang teh. Watubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minun. Tarobat arajen ka Allah sakabehna hejalmi anu ariman tu. Terutama ayeuna urang Misbus Syaban, para santri ayeuna teh sakadap di Misbus Syaban bilihan seueur dosa ampunannya. Bade ngampura. Alhamdulillah penuhnya langsung bebas dari saling ampunan tina dosa berdosa mengambil mengalir kalau suatu karawas sebab ayat nanti sedang jadi store ke buku catatan amal orang usah tahu sekali ya tahu tak tahu bang tahu loh ayat nama cing roba istighfar cing roba maca solawat cing roba maca Quran cing roba ngaji cing roba ngabager rendah masyak kurang bertobat yang boleh jamaah mubin terutama orang tobat cenam iman wakwa minan nanti almarhum min wakwa beli terutama dosa orang teh roba nanti nanti ngali biasa nak dosa roba ngali teh dosa tina fanon teh awal laki ya laki tak laki malah muncul besok yuk untuk panon nandakin bahwa dosa Allah kan tina suca namun awal mah tina paham dosa nanti roba nanti bapak ngomong untuk para lalu kan itu kadir yang bibirna malam dua maka kami cerita sokir di depan Allah ya itu emang ada simbol-simbol tertentu gitu namun kurang dibahas masalah bab kemanusiaan jadi dina dirasa apil sahabat manusia gitu ayat dina watak-watak manusia tinggal ini dina kitab apa Abu Mashar ya Abu Mashar Al-Baraki
Itu jadi watak jelema bisa kagambar gitu. Si harisna kieu, irungna kieu, sosana kieu, roh kieu sikapna. Emang aya kitabna gitu teh leuwih. Jadi lain jago-jago teuing, mah saya teh bisa apa geuni urang watakna kieu kumaha nya sia eta. Padahal saya mah teh karepok urang paham mah teh. Aya kitabna gitu. Nah lamun diajeun kitab eta di pasaran teh bisi santri teh tengah hari itu mah gitu. Di tengah warung kartos teh bisa wae di pasaran keun. Wanggungkan pasar kau dan memasak apalagi misalnya kita palak ya tanapi syamsul ma'arif tanapi khazanatul aqsar atau man bau usul himah gitu wah kita pikmani pasaran kau kita siar balik ke imah teh tengah warau nu ayat teh na hikmah wae jadi silawe bukan sila iblis batu mawangan uang yes ya surga salaman surga misi gitu misi na hikmah mata ini ngawur kartos teh nyatir sakalian gitu mah yang bisa mah nyatir nanawa ngan ngajina nya paling sakalian ngajina khusus gitu kan aladun ngajina dibutuhkan kali-kali gitu lah dipokuskan tetap fokus ulang manaon ngawuru gitu ilmu etak kudu apal tapi yang timur saya ilmu falak oke gitu ngan batasana ulah sampai nyatir jeroti sabab lamun kurang terlalu jerok memperdalami nah ilmu nujum dia lalu cendina kalimanya. Oke orang bisa jadi kieu kabatur teh mane isukan bakal cilaka atau bakal maut bahaya kan ya temenan gitu teh. Jadi bisa ngibur hitungan jalma cilaka jeung mautna. Mata tong aneh lamun para wali, para ulama abah isukan naik balik panganyapkeun boe panyapkeun naon. Nyaan maot isukna teh sabab meunang itu gitu. Aya emang gitu. Ilmu gitu gitu. Kartos tuh ayah ilmu gitu tapi ulah terlalu diperdalami gitu mah sebab bisa jadi menimbulkan karena haram namun terlalu diperdalami itu mah khusus lah kalau pribadi yang bisa pribadi gitu kunaun di tiap pesantren tuh di aji atau bab hikmah kitab kuna hikmah misi santri balik ke arimah nate lain ngawaluru gitu kartos tuh. Tapi dah kali-kali mah belum bisa saat ini sebab suatu saat masyarakat bakal ayah nu ngabutuhkeun ke sakalieun mah ke sakalieun mah teu nanaon. La'allakum tuflihun. Kunaon aranjeun kudu tobat ka Allah sabab supaya urang jadi jalma-jalma anu naon anu bahagia. Mudah-mudahan para santri ulah sadayana ku Allah dijadikeun jalma-jalma anu kenging kabahagiaan di dunia jeung di akhirat. Lawa deui jalma anu paling bahagiana ketika jalma geus kenging kabahagiaan di Allah, tegasna geus meunang ridho Allah. Barokah ulah ngaji tiap hari, barokah ulah para santri bisa jadi jalma anu meunang kabahagiaan jeung ridho Allah. Bahkan orang bisa nulungan keluarga orang terutama ilmu bapak jembur orang jembur lulur orang menangkan ridho Allah jengka bahagiaan matak brau kuaranjen ilmu ayunan orang teanan dalam-dalam supaya orang menangkan kebahagiaan ike orang terus menang ilmu manfaatkan emang ilmu tingkat sorangan manfaatkan jengka batu supaya orang bahagia batu ke menangkan kebahagiaan paham tuh? Harapan orang ngaji ayeuna teh susugatan orang dijadikeun jalma anu bahagia. Bener teu? Leres teu? Da urang kan can aya nu apal takdir urang nu kumaha bakal kumaha. Nah urang jadi ahli surga tawan teuna ngan urang aya harapan tiap hari urang ngaji, tiap hari urang ngalar, tiap hari urang berjamaah, tiap hari urang ngapalkeun maca Quran, maca selawat. Susuganan mudah-mudahan ku Allah dijadikeun jalma anu bahagia dunia jeung akhirat. Mudah-mudahan urang dijadikeun jalma anu bahagia dunia akhirat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Shadaqallahu alim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Thank you.
Allah.